Ari caina ngagolontor gede mah nyeuseuhan jeung gegeroh oge meuni sakedeung. Heuh nya guys, alhamdulillah ning ieu teh caina keur majar gede. Jadi asa sumanget beberesna teh. Heug atuh unggal poe kieu cai teh ngagolontor. Da ieu mah atuh ongko wae cicing di gunung tapi cai teh meuni leutik jeung leutik we geura. Kaleuheung ketang leutik ieu lamun keur satset wae meuni asa sok pararusing. Heuh kitu keur majar saat we benerkeun wae oge geus sabaraha balik geura teu ngocor-ngocor. Heuh kitu nya guys, da di dieu mah cai mah gratis. Da langsung ti sumberna ti gunung. Alhamdulillah we henteu tiap bulan bayaran. Asal daek nempoan we ka sumberna ka gunung. Eh ketang da moal kuat ka gunungna mah. Ieu oge osok nitah we ka salah saorang jadi engke we aruduna. Lamun keur saat eta oge ti dituna. Tapi da alhamdulillah jarang saat ti dituna mah. Da ari anu mindeng saat mah ti nu bakna ka dieu. Heuh kitu bari eta oge paralona kadang coplok di jalan. Kadang patuker eta teh paralona jeung anu batur. Tah kieu geuningan betah hirup di kampung teh. Cai-cai wae mah gratis. Ngan minusna teh lamun keur hujan gede we geuningan sok kiruh. Mun keur hujan badag eta oge nya guys, ari hujan biasa mah tara. Uning ieu teh gegerohna alhamdulillah geus beres deui we nya guys. Tinggal we ngabersihan urut gegerohna sabari ngeringkeun we ieu teh nya guys. Tinggal saiangeun deui ngeringkeunana teh. Urang seblokan heula we ieu teh urut gegerohna. Moal waka digasrokan kede we terakhir digasrokanna mah. We ieu teh erek nguruskeun heula pakean. Heuh geuningan cuacana oge meni ayeuna mah aleuh. Tuh katempo tina jandela oge geuningan euweuh panas. Matak ieu teh buru-buru we rek dipoekeun. Sok sieun teu gararing atuh dari di engke-engke mah. Sugan we ieu ge atuh aya panas saberai-berayeun. Heuh atuh nya guys, ieu bubututan teh unggal poena teh ngan loba jeung loba we geura. Hayang nyeuseuh teh siga batur saminggu sakali. Ah borara saminggu sakali geuningan ieu oge 2 poe sakali oge meni asa so sajolang kieu. Matak diwaaskeun we lamun saminggu sakali mah sakumahaeun meureunna. Di 3 poe sakali oge moal bisa sigana mah. Ah kembae we ketang nya guys, 2 poe sakali oge itung-itung olahraga.